Jalma nu nyempot di luar bilik teh daya lian tiki sanca. Manehna teh centeng kepercayaan juragan Sasmita anu ti beurang keneh dititah ngintip imah panggung si Darim. Niat awalna maki sanca teh hayang neangan lolongkrang pikeun maling barang pusaka Aki Wiranta. Da kudununganana geus kanyahoan yen si Aki boga simpenan nu hargana mahal. Wanci layung beuki ngolotan, warna beureum di langit dalaunan kasilih ku poekna sanekala. Harita ki sanca katenyo nahan napas, panonna teu kicep-kicep, noong tina selabilik awi nu bolongna leutik. Tapi naon nu ditembongkeun di jero kamar harita ngadadak ngancurkeun sagala kawanina tina sela-sela bilik. Ki sanca nenyo pamorata bedog ngaluarkeun cahaya rumek nu matak geuman. Sabot eta bedog dicekel ku si Darim, rupa si Darim nu sasarina katempo kawas pamuda basajan tur leuleuy teh. Ceuk tetenyoan ki sanca marobah pisan. Dina poekna kamar ciga aya kalangkang maung lodaya nu keur nangtung ditukangeun si Darim. Mawa wibawa nu kacida pikasieunana. Ki sanca beuki mureleng tina selabilik. Napasna ditahan sataker tanaga. Di jero kamar si Darim masih keneh neuteub eta bedog buligir. Pamorna mere cahaya rumek nu matak geuman kana raga ki sanca. Nah harupa si Darim berjadi kitu. Gerentes ki sanca dina jero hatena. Turna mimiti ngalaper. Dina tetenyoan manehna si Darim teh ciga boga si mamaung lodaya. Di jero kamar si Darim ngarasa awakna panas. Leungeun nu nyekel gagang bedog ngadadak beuki pageuh. Urat-urat dina pigeulangna pating perket kaluar. Aya hawa nafsu nu ngagoda batinna. Mun kieu mah saha wae nu wani ngaganggu bakal modar ku dewek. Ceuk si Darim, sorana parau, rada ngagerem. Panonna beureum neuteub seukeut ka hareup. Hei juragan Sasmita, juragan edan. Isukan ku aing pindo sia. Sabot kitu kadenge dug dug dug. Sora bedog magrib ti tajung ngadadak nabuh katengtreman. Si Darim ngarenjak. Kalangkang Aki Wiranta ciga nemongan dina pikiranna. Mere pepeling nu kacida pentingna. Dari pakarang seukeut mah babari diuji kana tangkal, tapi seukeutna hate diujina kunahan nafsu. Ulah dikawasa ku beusi Dari. Si Darim ngarenghap panjang. Awakna nu tadina kaku teh lalaunan jadi leuleus deui. Astagfirullahaladzim. Hampura Aki, kuring ampir poho. Pokna bari lulungu. Atuh gancang si Darim ngasupkeun deui eta bedog kana sarangkana. Srep. Harita keneh hawa panas di jero kamar sirna. Si Darim cengkat rek muru ka pancuran. Tapi ceulina nu awas ngadenge sora regang garing ditincak di luar. Pretek. Saha eta? Ceuk si Darim bari ngareret seukeut ka pelebah bilik nu bolong. Ki sanca nu keur noong ngadadak soak pasangrok jeung panon si Darim. Waduh, cilaka kanyahoan. Gerentes ki sanca bari ruas ka bina-bina. Teu loba catur deui atuh. Ki sanca malik tuluy lumpat ti babaranting sataker tanaga. Kubrag, manehna nabrak pagar awi nepi ka rubuh. Terus ngejat ka jero poekna kebon cau. Teu nolih deui kana calana nu kasasaak kuruyuk. Si Darim neuteub ka jalan satapak bari nangkep harigu.
pasti eta teh ditahan juragan Sasmita. Gerentesna. Aduh aki sigana rahasia ieu bedog geus bocor. Isukan lemur ieu moal tangtrem deui. Si Darim ngarenghap panjang, tuluy lalaunan nutup hordeng kamar, nyiapkeun diri mapag badai nu bakal datang.